kira ayeuna ayana di mana uring leungiteun salira. Siaah naon nes paran-paran aya kamajuan sakitu saingeut-ingeut teuing mah badannya besar tangannya kecil kalau ditaros langsung ngirintil sok sanajan kabina cinta daek bisul goblok. Eh, siapa guna naon? Eta teh sarboah versi anyar. Nya. Lagu teh misreudeug sih teh. Teu bisa lagu nu lain. Ari lagu mangan eta-eta ngan uing mah hayang bisa ngalagu papatong. Naon? Papatong. Berat teh lagu teh. Berat teh lagu papatong teh. Karesepeun Bapak Haji Ahang teh teh papatong teh. Oh, hayang diajar selain ya iya dong. Ai teteh lagu papatong teh opat wilet. Cik bejaan papatong oke. Okay. Teu salah nita sia. Ngan dewek rek mere beja ka maneh. Lamun si laing rek nyanyi kudu tina rasa. Dijiwaan sabab ari urusan jiwa eta urusanana jeung rasa. Ai rasa kabeh jelema sarua. Si lain diciwit nyeri, nyeri. Sarua dewek tarasa ke kitu. Ayeuna nyanyi si lain hayang genah tina rasa. Jiwaan. Oke, okay, bos. Lagu naon? Papatong, heeh. Mun bisa samemeh nyanyi nginum heula. Meleueur ti koro teh. Ulah garing. Siap. Lagu naon? Papatong. Heeh. Samemeh nyanyi hutang bayar heula. Mejong-jong dari siakeun nyanyi anu nagih. Wirang. Wirang komo Bang Emok Mera. Nya nya. Lagu naon? Papatong. Oke. Okay. Popoyan angkat heula. Bisi hujan dina naon. Nyebut lagu naon di gaplok wae. Naon teh? Papatong. Dengekeun. Dengekeun tah kana surupan. Neng nong neng nong papatong mah dina neng berang de maju ka lohor are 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 berang sok berang maju ka lohor azazatong papatong di lo papatong lah gitu tapi azazatong nu koneng entrep naregang sok ayeuna taun hareup sok berang sok barang Allahu Akbar cekaing bapa dengikin ku sia aisyah si teh Sete jeung nyeduhan kumaha sete? Teu sopan. Keun bae da kiki garing. Hayang masalah garing goblok rujit. Nya. Ye cek aing jiwaan goblok. Berang. Berang sok. Dengekeun heula atuh sok. Berang maju ka lohor. Papatong nu koneng antrep naregang. Allah. Masya mah gitu. Dengekeun ih sete. Dengekeun berang maju ka lohor. Azazatong. Sop. Azazatong. Sop. Nu koneng entrep naregang. Sop. Barang Allahu Akbar. Berang berang kau barang gang
Hula naon si matong nyanyi naon ngojek geji parang majonan obebetong aja goblok cinta ngeledek cinta goblok cinta ayah naon ha ayah suara oi pika keungun suara naon tuh inget gitu nyaho muringkak kengin leo dengekin gusya gerak tebelah mana bijil na tuh inget gitu nyaho dengekin heula si anu eta kira-kira na manehna tong ngomong heula babal jempling heula si anu dodoho usia ke dengekin eta meureun ap Allahu Akbar saya ingin nuhan deui kege garing tenang mau bege can garing eh bisa nu bolong kene pokoknya ada cindu saya terdempul gerinya dengekin nya eueuh di baledog ku aing abina bener sia teh goblok aing teh lanceuk jiduhan sia teh kege garing anjing jadi hate di melo aing tadi ngikin kusia sada naon eta naonnya maka eho saha ha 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 urang mana na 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 rek naon rek rek wai no isi goblok nyentak ya di mama nage belogok di zaman Firaun anu ngarana eho tungtung na goblok rek naon on on siapa rek naon rek rek eho na kehujanan jadi koslet gitu ya saya naon cing hayang apal eta teh gajah rek kenob si goblok pake jeung gajah ngenog cina beranak gajah aduh halo naon nari aka si aka karasi umur-umur nyari pake jeung gajah ngenog jadi halo bang naon nari aka aing mah kebayang eta gajah ngelek boboko rek nyileung leum sia gede kumaha bobokona sia halo Akbar puguh udah hayam mau pandai genti ku gajah goblok gitu halo ini cecengiran wae ayah gajah pelungan anu karunya mah gajah kate goblok ongkoh gede tapi penek aja si goblok halo Akbar aja jadi kulit putih aja nah, gajah ngenong si goblok berak naon aja lapar lapar dahar yuk dahar naon bubur gajah aja ayam bubur ayam melengkung badikin tiku gajah goblok gitu wing mata beki bubur gajah mah naon itu bakakak gajah aja bakakak gajah kumaha ngadangkakeun anak sia halo Akbar alah ampun si dawala aku jeung gajah ngenog sia ampun halo Akbar ula di mana sia ya di tukang saya gajah pindah kontrakan. Ampun. Gusti nu aku. Ai nu kumaha nya euy. Naon jang riweuh jang? Ai. Naon ari aka? Gajahna datang aja. Dorakasia ka kolot. Aing mulai ke kolot ke gajah goblok gitu aduh ayah gajah baud yang buah ngorak meureun tembok usia
Naon aya gajah tuh lalena sautet. Dina siha. Aduh, Allah aka jujur kulit putih anjing. Alah. Naon deui? Aya gajah mamawa kantong. Rek sekolah PAUD deui. Allahu Akbar. Aduh. Naon ieu bapa melotot? Gajah-gajah teh ka aing sih teh. Nah, di muka gajah. Geuning sabieu ngomong-ngomong kantong. Nu mawa kantong aing. Nya tuna ai bapa nurutan gajah mawa kantong. Siedan. Peh, sia. Nya dora aing diciduhan. Tege garing goblok. Kebina-bina teuing babatok sia. Kawas lain ka kolot. Edan, kebina-bina teuing ai sia. Edan sia. Nah, mau dicarakan dengan cecengiran. Aya gajah darah tinggi. Reksa truk. Aduh, halo, Akbar bapak aing, ampun. Doraka siaka kolote. Temenang kitu doraka nungtut mana teh. Sugan teh wah gawir dia. Spek teh ya gawir. Bener wasya kuring tinggi jebur kena gawir dada ngadurudun iya dada jadi babak belur suan tadi dia mawah gawir bener wasya kuring naon merong itu sih ngomong gitu-gitu geluh kadengena cik sate degas karolot yang ngomong gitu-gitu ayah ke jatuh turut muning garing gitu sih ya. Nah, jadi punung bapak ya, duli antara merah duit. Antara merah duit goblok teh ka kolot. Mualaya urang lamun eueuh bapak. Sarua bapak ge moal disebut bapak lamun eueuh anak. Taun malikeun wae imah ye. Ulah kaget teh manusia. Sia teh euy. Teh ah. Ulah kaget. Cua, aduh si goblok sia. Ngarenya aing. Sia teh sorat teh kumaha? Ngagereuwahkeun batur. Cua, aduh. Woi. Saha? Ah. Teu jualeun sia sia mah. Pengen ada menunggu rekam pengen carang itu buuk na saya tersyari teka katua lain ini gede daya sana sete anuman perbancana suta sampun dumugi ulah kaget bangsa almasa cuh saha datang niratang ngademan datang niratang ngademan oi oi anjing rana ca ewuh manggulingan rana hati teh anjir poho deui dawla saha ieu dawla aduh alah anjir poho deui aing saha dawla teuing aduh alah gusti ai heueuh anjir kakara inget aing di mana wae atuh wawuh ka kaula henteu eh eta apa montong nyanyawanan cenah begek sok kena sok dekat alah anjir ingat karatinnya cepot anjir apa lu dulu tersangka tenarnya tadi dunia monyet tuh imanya nya
Hari itu monyet bodas, ieu monyet beureum. Geus asak monyet ieu mah yeuh. Nyeri hati lah cebut monyet kumaha euy. Kada nyentuk ieu mah cai teh. Baheut. Baheut. Hei, ya goblok. Jadi ngobrol nyai lah. Hayang hayam muntut tut tut. Aya ceng-celengan ada keraka. Bra. Penerusan duit masih wajib beraha we. Ya yang diantep ieu. Apa kaula? Ke ieu teh sapa deui? Maenya teh apa? Nya saha? Anoman cepot. Allahu Akbar deula. Gusti Nagong, Oman. Masih kene dagang buah. Ay ay, cepot. Allah anjir, Oman. Gusti Anoman. Apa apa kene kayo apa dawalanya? Cemohon Oman, hatur nuhun Oman. Ah, sia ge ternar sia. Di bangsa monyet. Ari monyet berbuntutna di tukang, asih buntutna di hareup di eta. Males hiji-hiji. Waduh, cepot. Lan, di mana mane? Di tadi di dieu. Lain. Lain naon? Keur naon? Nya keur cicing. Ari Bapak Semar aya kene. Geus maot. Doraka goblok sieun teh. Asa kana babatok teh goblok sieun teh. Sial we doraka belegung bapa disebut maot. Bapak Semar teh maot. Maot kulat kulo innalillahi. Iraha maot. Duka da abdi geus terang. Kumaha teh? Kumaha teh? Sumuhun Bapak Semar. Iya. Heuh maot. Iraha apa da bi macan aya? Ieu teh kumaha ari aka dengekeun pertanyaanana goblok. Ari Bapak Semar aya. Bapak Semar berarti aki aing. Si goblok aing bener-bener teuing. Nya. Lain kalau tanyakeun teh Semar aya. Da upami Semar mah aya keneh. Di mana? Di mana-mana ge aya teh jamina. Da gede hutang. Jeung saha dia? Abdi lah. Iya. Sareng juragan Krishna. Saha? Duh, anjir. Derengan teh jeung Krishna. Nu bener. Wae. Parotot, parotot teh si monyet mininga. Bina-bina teuing naon teh? Alah, cepot. Bejakeun ka Gusti Krishna. Bejakeun ka Gusti Krishna. Naon? Kiamat sia. Naon? Kiamat. Neng si kiamat teh kumaha? Bahaya sakeudeung di kiamat teh cebot. Bahaya dunya kiamat, pot. Kenaun itu? Wah, bejakeun ka Krishna. Bejakeun aya aing bejakeun. Hayo. Ini. Hayo ini. Akar panggih jeung popolotot teh kumaha teh? Sareng jeung bolotot-bolotot deui mah molotot atuh. Ini, pot. Udeuk, tenang. Duh. Pamahalangan atuh. Ula, lan, eta teh tiba heula teu rubah rupa teh. Henteu kitu we. Eta maneh ku betah jeung lanceuk jiga kitu. Nah, sabenerna mah hate mah teu betah teh anoman. Nya ngan maksakeun e ieu teh. Nya manjangkeun hirup lain eta lanceuk sia nepi ka kitu. Heuri wae. Yeuh, eta mah da unggah poe heureuyna teh unggah jam. Teu heureuy sapoe teh diokname. Gitu nya. Matur mah jaman corona teh ku corona sia teh mah teu heureuy. Pilekna teh nya. Walah, cicik mana ku si Krishna ayah. Pejagaan ayah. Cilaka siapot.